Hayu besti tuh ieu teh cenah beurang kieu teh geus jajan, jajan lotek, tingali lotekna oge mini sabungkus mini loba. Tadina mah ieu teh nya besti meuli lotek teh deuk di sanguan, tapi ah dipikir-pikir deuk di sanguan bisa wareg teuing ieu ge meni loba, tingali meni sabungkus metung tuh Gusti. Tapi da ieu teh geus beurang euweuh nanaonan lotekna teh besti, tinggal saeutik. Jadi baelah saaya-aya we, nu penting mah bumbuna make bumbu lotek heueuh, make kacang ieu teh, kacangna sing loba, sing medok heg, sing lada tuh. Ditambahan ieu teh ku kurupuk besti tuh, kurupuk jengki ieu teh sabungkus. Tingali ieu teh nya ngadahar lotek ieu teh lada ieu teh besti tuh, teu kuat asli nama, tapi nyaah ieu teh. Tingali tuh, nu daekeun ditawaran oge teu bareukieun, embungeun soalna aya cikuran besti. Sok embungeun mun make cikur, padahal mah ngeunah heueuh make cikur teh seungit. Tingali tuh besti, ieu teh tinggal saeutik deui sangkaning sabungkus ieu teh, sabungkus pinuh, sabungkus metung tuh besti tuh. Am deui, am deui ieu teh. Tah, huapkeun we kurupukna ieu teh da lada tuh. Tingali katingali teh ieu teh ladaeun. Hayu ah besti, nuhun tos nonton videona.